Jadi menurut saya teman-teman, orang tua yang bawa bayi ke bioskop itu tolol. Anjing tiba-tiba kadinya bayinya. Asli sok ringan itu, asli orang tua nu mau budak orok ke bioskop cek aing mata belegug. Kenapa? Karena pertama budak leutik teh biasana ngaganggu. Lewe, tantrum, muntun nu paling geuleum anu sok lulumpatan ka ditu ka dieu anjing parkur ka hareupeun aing. Cek aing naon ieu tuh? Reka mana ieu anjing? Bioskop nu hayam monyet anjing. Nu kahiji eta. Anu kadua kenapa saya bilang tolol karena anak batita apalagi bayi di bawah 3 tahun itu kupingnya belum siap untuk mendengar suara yang desibelnya tinggi. Sia daek budak maneh keluar di bioskop bonge aneh. Pas bawa ka ieu mah, anak siapa ini, anak siapa budak maneh? Hah? Anak siapa ini, anak siapa? Beli anjing jadi haji bolot.